Sahur apa? Mama bagi ya kap putra kap di dia ayah salah serius nyata nu ramah nak ya sang aja aman muka desa dan untuk mencari ayah nama walau luar biasa itu huut nak jembenyir nak segala rupa itu naon sabab nak lain wanya saat nuboga naon nuboga pare itu ya dimana sahur nak ayah baralak murag lajeng ayah budak urang lemur biasa menunggu tusulu lajeng nyanak eta baralak tea begitu nyanak balik diudang lain pedit lain udang begitu atuh ukur manehna rumah saya salah kata mah di rumah udang pake atuh sahurna soak erek dibawa ke mana ada yang yo kia bilang pok tutur ke mama badainya mungkin baralak abis itu gak usulnya badainya mungkin baralak abis itu gak usulnya kok saking gunung apik ya la kalbin ya la kalbin sururahu maksud duluan riung anu sakieu nyangkut jeung urusan haol urang teh kieu minimal ya saur abuya aya keterangan dawuhan junjungan kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam i'rifu nasabaku tasilu arhamaku i'rifu aranjeun kabeh kudu laleukeun kudu dararaek kanyahokeun ku aranjeun kabeh nasabakum turunan pancakaki aranjeun gitu. Jadi minimal erek silaturahmi di mana horeng bari teu nyaho turunan. Dek di mana? Jadi ayana silaturahmi teh kudu nyaho naon heula. Kudu nyaho turunan, ya. Itu turunan saha? Yang turunan mana? Engke ka dituna atuh da nyangkut jeung urusan kawin teh. Mahram jeung teu mahramna kudu nyaho heula naon ieu? Turunan. Nyangkut jeng urusan warisan ya wah ayah warisan lamun teu nyaho naon kacau mati langkah lamun jelema teu apal naon ya teu apal turunan teu apal pancakaki i'rifu nasabaku jeng lobana tawuran jeng papasiaan teh salah satu penyebabna karena teu nyaho turunan ya gerak tapi lamun sekurang dek para saya pemuda-pemuda kelompok A jeung kelompok B ikis kita tertulis sikat ya siasa kedeng arisia anak saha pajak kaki lah jeng ayu si ayin kesalahan kan gitu arisia anak saha oh ayin teh anak anu hak siya baraya ayin kesalahan jeng ayin tuh karena apal kanan naon ya gitu. Jadi kudu gae nganyaukeun naon? Turunan tasilu arha makum ka anjeun bakal bisa nepungkeun dulur, bakal bisa nepangkeun baraya. Minimal riwiungan nu saperti kieu teh eta weh lanang. Sabab ieu teh komo anu angkatan muda. Ya, anu angkatan muda anu bangsa kelahiran ka 70-an kadieunakeun mungkin lamun teu aya acara anu saperti kieu poekeun naon ieu poekeun obor disebutna teh poekeun obor jadi heulaanan ayeuna mah urang pancakaki heula we urang pancakaki heula we yang disebutkan manakib teh nya gitu.
orang pancak keking lahir. Kek ka ulamaan mah, kek ka walian mah lahanan, ya. Tadi khususna ka barudak-barudak, ya. Bahwa di dia anu jadi pupuhu jeung anu jadi sesepuh cigonewah teh ya ieu mah nu sakadar sakadar kanyaho simkuring anu kanyaho simkuring ieu teh aageungna mah hanya tipun bapa kitu jalurna mungkin ka aya jalur-jalur riwayat-riwayat nu sejen ieu mah tipun bapa we anana. Saurna anu janten pupuhu cigonewah ieu teh anu populer disebutkeun eyang pasantren, eyang pasantren anu jenenganana adalah eyang Ta'zimuddin. Aya nu nyebutna teh eyang Ta'zimuddin, aya nu nyebutna eyang Ta'limuddin. Pokona ngaranna geuna ikhtilaf riwayat. Silakan jangan ukur cenah urangnya. Yang Ta'zimuddin tak makamna paling kaler barudak supaya apa ya adi yang Ta'zimuddin teh putra Zaha yang Ta'zimuddin teh horeng anu saliwat mah mungkin bahwa antara Cigonewah jeung Mahmud itu apal mah antara Cigonewah jeung Pamijahan teh seperti hare-hare seperti misa-misa. Ari Eyang Ta'zimuddin teh putrana Eyang Agung Zainal Arif Mahmud. Ya, anu dimakamkeun di Mahmud anu dina pager paling kaler teh. Teh. Eyang Agung Zainal Arif Mahmud teh garwa nuti payun. Ti garwa nuti payun kamuan putranya eta Eyang Ta'zimuddin. Lajeng aya deui tiga roa anu kadua teh Eyang Agung Zainal Arif Mahmud teh nyaeta tinu kadua mah salah satuna mah Acah anu larina ka Cibaduyut anu larina ka Mbah Kalibah Soreang kitu ya geus ari Eyang Agung Zainal Arif teh keur barudak keur anu can apal adalah putrana Eyang Asmadin. Di mana linggihna di Gunung Galunggung di makam kunana. Anjeunanana putra Eyang Somadin. Di mana? Ya, di makam kunana di Galunggung. Eyang Somadin putra Eyang Dalem Bojong. Ya, anu sok disebutkeun Eyang Muhyiddin. Ya. Di mana di makam kunana di Pamijahan Eyang Dalem Bojong putrana Kangjeng Syekh Haji Abdul Muhyi Waliullah nulingi di Pamijahan sareng mandir. Jadi artina atuh teh Cigonewah jeung Mahmud Cigonewah jeung Pamijahan teh geus. Cigonewah jeung Gunung Galunggung Singaparna Bantara Payu geus ya kita ya pancak kaki heula ya pancak kaki heula ya satuluyna ari Eyang Ta'zimuddin teh kagungan putra ya putrana wallahu alam sabari hiji ngan anu nepi ka dieu mah putrana genam ya mungkin aya sajabana ti dinya. Salah satuna nyaeta putrana teh Eyang Haji Yusuf. Eyang Haji Yusuf anu Cigonewah Seketimang anu ka Ajengan Salim ka Haji Salim anu tuluy ka dieuna ka Cep Maman. Tah, Cep Maman anu kagungan ka BIH anu warisa teh. Tah, eta teh adalah di Eyang Ta'zimuddin di Eyang Yusuf ya Eyang deui putra Eyang Ta'zimuddin teh nyaeta Eyang Cikungkurak
yang cikungkurat anu jenenganana Eyang Zainal Alim waliullah cikungkurat ya. Nah anu nurunkeun kahanapna nyaeta kapungkur mah Mama Ateng tuluy ka dieuna kersa ajengan Harun jeung Pala putra putuna ya teu apal ya. Mungkin araya di dieu mungkin ya. Ya ya mana teh cikungkurat Eyang Zainal Alim nomor katilu ya putrana Eyang Ta'zimuddin teh nyaeta Eyang Wasi anu sok disebutkeun Eyang Cedok anu dimakamkeunana di sisi lapang Sulaiman Margahayu teh anu nurunkeun para putrana anu disebutkeun Mama Tahkik ya anu kalahiran pal di Palgeneup ya ka Palgeneup katanana. Oke nomor ka-5 putrana Eyang Ta'zimuddin teh adalah Eyang Kahfi ya cek di mana Eyang Kahfi ya ke ya. Dia butuh nangku aja gajan apa ya. Jadi kumah lamun teu kieu. Kumah lamun teu kieu. Cacang ieu ayeuna dikieukeun teh. Nuti apa ngarah jadi naon? Ngarah jadi apa? Helanan berbicara ieu naon? Pancakaki. Ya. Ya. Satoloyna Eyang Ta'zimuddin teh kagungan deui putra istri jenenganana Eyang Jumrah. Ya. Eyang Jumrah ditika ku Eyang Syafi'i Mahmud Eyang Jumrah teh kagungan we Mama Cimini nu disebutkeun Mama Hasan Cimini Mama Cimini tah nu kadirunakeun turun-temurun tuluy ka Al-Basariyah ya geus moal kunaon dipisahkeun aring geus mah lamun apal baraya kira-kira nya rarambung nya teh. Nah, Jumatak marane bisi kade. Ulah wani-wani ngadoni jeung ngadudomakeun. Ayeuna teh ngadudomakeun ajengan Cibonewah, ajeng ajengan Mahmud, ajeng ajengan Cimini, tuluy ayeuna teh ngaduka ajengan andai kata ka bojong jeung sagala apa. Ke bakal dikieu. Eta teh baraya aing sia. Ya. Eyang Jumrah. Aya deui Eyang Ta'zimuddin teh kagungan putrana nomor ka-6 pangersana Eyang Perdu. Eyang Perdu teh anu sok disebutkeun Mama Eyang Marzuki Waliullah. Makamna eta. Makamna Eyang Marzuki. Ya. Gas. Ari Eyang Marzuki ya. Kagungan putrana seueur margina garwana seueur saurna waktos pupus teh garwana teh genep mungkin ka santri anu kakarak apal mah maknya aya ajengan pamajikanana genep mun kitu nya sabab pamajikan mah anu bersabariji oh patah lebah dieu. Eyang Marzuki mah saur apa pun teh. Saur pun aki. Mun aki kukut jenengan Mama Haji Ismail. Ya, ya. Ngadongengkeun Mama Eyang Marzuki mah torekatna teh seueur teu kaharti ku umum. Torekatna teh seueur cawadeun batur. Padahal hakikatna mah lain cawadu memang benar ngan urang umum nu teu nyaho eueuh bedana padahal geus aya dina Al-Qur'an oke geus aya dina surat Al-Kahfi urang mineng ngadenge kumaha kisah berguruna seorang Nabiullah Kalimullah termasuk Rasul Ulul Azmi Kanjeng Nabi Musa alaihi salam nyuhunkeun piguruan ka Gusti Allah Ta'ala
anjeunna saur basa ayeuna mah ceuk umum katingalina ka celetot padahal mah nya aya nabi ka celetot. Kanjing Nabi Musa teh kieu sasauranana. Ya, ya bisi teu apal wahai para pejabat-pejabat urang Israel. Sabenerna mah adalah Allah di Bani Israel. Ya lemah anu leuwih apal batan kami teh ye kami teh kami. Ya. Padahal anjeunna nama dina maqam tahaddus bin nikmat memang kudu kitu. Jungjungna ge ngadawukeun anak sayyidul abdiya, anak sayyidu waladi Adam, anak sayyidul mursalin, tapi wala fakhra, wala fakhra. Ya, kami raja na para nabi, tapi lain kami sombong. Memang dalam situasi dan kondisi naon tahadus bin nikmat kan jeung Nabi Musa alaihi salam kitu. Dan nabi di nabi mah tu dah ya karek sakitu ge ku Gusti Allah teh geus ditegor. Sumping tegoran ti Gusti Allah, wahai Musa, temenan kitu. Nah kalau da kami ge boga jelema nu leuwih apal ti batan anjeun. Begitu ngadangu timalan yang maha agung gitu, da tadi nage lain gumede. Ya, justru rek neangan mancing. Rek mancing gitu. Biasa ngegebrak bari naon? Bari mulungan ceuk basa ayeuna mah, ngegebrak bari mulungan. Kaula nun Gusti, naha aya nu langkung ti abdi komo we? Gusti engal jisim abdi penakeun, tepangkeun sareng ayeuna abdi bari guguru. Jadi pasihan kumusya Allah Ta'ala tanda-tandana hayang papanggih jeng etang guru meluwih. Padahal dina pangkat nama sana kan dina pangkat nama, tapi dina ilmu engalna cariyos lah ditepanggen eh. Begitu guys ditepanggen hayang naon dia tegambaran dauran kanjing Nabi Hidir horeng alaihi salam kakak jeng Nabi Musa. Hari dina Yusua mah kanjing Nabi Hidir teh luhur banget. Sabab dina Yusua mah kanjing Nabi Hidir teh putu kanjing Nabi Nuh alaihi salam. Jadi sekian ribu tahun yang silam. Ya. Jadi ngajamanan kanjing Nabi Ibrahim alaihi salam. Ya, sedengkeun jarak kanjing Nabi Ibrahim jeung kanjing Nabi Musa teh 1800 tahun. Kurang lebih dina katerangan termasuk jadi papatihna Raja Iskandar Zulkarnain. Anu Raja Iskandar Zulkarnain Agung ojok bisa kalau mau disebut nanti Alexander Agung atau Alexander the Great. Nah tulis zaman kanjing Nabi Musa. Begitu kanjing Nabi Musa nyangemkeun bade nyaurkeun bade guguru dawuhan kanjing Nabi Hidir hampura mun coba saurang mah moal kuat, moal kuat. Ah, abdi mah sejae bade kumaha kumaha ge moal kuat. Gitu. Ah, bade dugi ka mana ari keukeuh jeung keukeuh mah tapi aya syarat. Dawuhan guru, naon syaratna? Saeutik we. Ulah wakata tanya sumawona cacawan lamun can dibejakeun. Di mana aya sesuatu anu teu kaharti ulah wakata tanya apalagi naon cacawan samemeh dikumaha samemeh dibejakeun mana sejagiringna. Yo ah berangkat we naik parahu. Begitu naik parahu ayo parahu parahu teh. Ya parahu teh. Ya. Aitan bobogaan nelayan, ari nelayanna da pukul jelema sangsara, da jelema miskin. Nah, begitu keur di tengah-tengah lautan teh, kanjing Nabi Hidir guru teh langsung nyana kampak. Jebot, jebot, parahu teh di tengah laut di kumaha? Dirusakeun. Hayang. Mun urang jauh kumaha? Tangkujung-kujung urang kanjing Nabi Musa ge jauh kitu. Ya. Akhokta gambaran kaulan kunaon eta gambaran nanggo nampol parahu hiji parahuna nusaha nebatur kadua ieu di mana ieu mesing dina
barang usorangan gak di dina laut mah tuh dibunuh diri. Kumasa unguluna alam akulaka inna kalantas tadi ama iya sobro apan cekami ge. Astagfirullah al-adhim hapunten hapunten tuh beda ya beda ya. Menurut kanjeng Nabi Musa alaihi salam aku bahaya nampol para gunung batur pada di tengah laut itu ditubri ke ahlah kan gunung diri kan ya. Aduh hapunten api hapunten pamugi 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 ulah waka ditutup ambil hayong teras buburnya tenang naon kade awas hati-hati kanjeng Nabi Hidir alaihi salam dan jeng caritana angkat ka hiji lembur. Di hiji lembur aya barudak beukeur alurin ngaranna barudak atuh. Anu beukeur ajarak-ajarakan, beukeur mimbal, anu beukeur main kalecing. Tah, ngalangkung katingal we. Ku Kanjeng Nabi Musa teh aya budak di antara barudak teh eta mah henteu ngilu ulin, bageur eta budak. Soe eta budak kerenan kercicingnya di emper madrasah nganukur lalah jauh umpun tekanya huan eta Kanjeng Nabi Hidir alaihi salam gidi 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 nyamperkan eta budak nubager nuker cicing dan cekek dicekek hari tamahot eta budak eta malui hari tadi mah nukur nampol parahu hari ya menawan nyekek budak tetuah tu dosa. Aku tahu dan nafsan sekian dan dikuari nafsu. Tuan guru nabu, tuan guru betul nabunuh. Jangan itu memogok. Tuan kan nabi tekening 2-0. Apa cekami ke kumah? Cekami ke astagfirullahaladzim. Mugi gambaran lah tu akhir ni kaulah memugi gambaran ulang ngahukum ke jisi mati. Aina makirwain saat tukaan syain badah fala tu suahib di. Pasal kita ina upami upami ayana anjen naros dei nganah kendei tos katilu kalimat nista maja guratana ya mangal. Atau Kanjeng Nabi Musa teh langkung naon teh langkung hati-hati dina langkah jeung ucapan langkung hati-hati ya ah urang ulin ka hiji daerah lajeng angkat-angkatan dugi ka hiji daerah lapar banget Kanjeng Nabi Hidir teh Kanjeng Nabi Musa ge lapar urang teh cenah lapar intinya ya ka mana urang neangan dahareun sumuhun teu aya kajabi. Bagi sejang ngiring wae Tuhan Kanjeng Nabi Musa Tuhan tu naon Tuhan tu cuaca-cuaca deui sabab sieun naon panutupan itu dah panutupan ya cumuh ngiring bae urang nyemah yuk urang nyemah ke urang lemur dah biasana kan ari nyemah masuk ari nyuguhan gitu ya sejang ngiringan lajeng namu nyuguhan ya. Gancang macarita bat orang melihat ayam di suguhan ya mau usaha wae itu mencoba bahasa orang mah ya ah ayam nama itu tuh katingali ku Kanjeng Nabi Musa alaihi salam ayat tugu pilar pilar geus dengdek geus suksa lah itu ayam pilar nya orang digawe ayah orang omean ngiringan Kanjeng Nabi Musa itu ayam nama sejak ngiringan siu ah ayam nama kan bagian ya tukang tembokna salira ayeuna bagian naon tukang ngadukna Kanjeng Nabi Musa ngaduk taplok taplok kulantaran Kanjeng Nabi Musa lapar banget atuh masih digawe jeung Kanjeng Nabi Musa teh kagungan sangkian ieu tugu pangna di omean tugu mah mungkin ieu tugu aya sasakalana ieu tugu bersejarah ieu mungkin pemerintah setempat atau beh dituna menteri kebudayaan mungkin mungkin ari caletep teh eta Kanjeng Nabi Musa gambaran pamitanya ieu teh da tubuh teh sanes tubuh biasa tubuh anu aya sejarah na ieu teh pamitanya ieu teh da aya pemerintah
atau kumaha upami urang teh ngadamel proposal ka pamarentah ngadandosan ieu teh pangten ka aya dana sakedikna ulah lapar teuing teh ulah dawuhan Kanjeng Nabi Hidir hada firaku baini wa bainik tasnim sta majak utama. Astagfirullahaladzim. Jadi artinya ujianana leuwih naon tuh? Leuwih lemes, leuwih halus. Padahal Kanjeng Nabi Hidir teh mah nya Nabi salah. Ya, ngan begitulah paningali murid. Ya cukup jadi contoh. Tah sahur apa? Sahur subuh-subuh ke pukul Eyang Marzuki mah tarekat nate seperti itu. Jadi cek murid jeung cek nu teu apaleun mah kumaha? Salah eta we ceuk garwana genep. Wanya garwa make jeung genep sagala padahal lamun dilenyepan, lamun dilenyepan ieu nya da alusna mah kieu boga pamajikan teh. Hiji geus hiji tuluy ayeuna tamah dua geus dua tamah tilu geus tilu tamah opat masih keneh aya uruseun ieu mangka ayeuna perlu aya di awewe nomor kalima nu kaopat serahkeun bener kitu nu kaopat serahkeun masuk engke anu di luar anu ceuk batur mah kasabariji kalima ngan geus diserahkeun teh teu diusir. Geus diserahkeun teh terusnya di bumian cicing diurusnya di napakahan menyari kabatur sedekah dianjurkeun ari kapopotongan ulah kitu ngan ceuk batur ieu jadi meureunan istrina sabariji tah lima padahal sabariji ari kawin jelema teh kudu bebeja ka batur ari nyerahkeun kudu bebeja ka batur kitu bawa dewek teh geus nyerahkeun manehanna teh bodoh dek bebeja dek dan nyerahkeun momsing tengah peuting jemplang jempling kitu poek momplang putar ajib jelema kieu gusti detik ieu abdi nyerahkeun pamajikan abdi ngaranya anu hiji jadi talak mah ejek batur mah eta teh naon keneh kitu sah henteu sah geus kitu teh hayang deui awewe narik deui kawin deui serahkeun deui saware ngan geus diserahkeun teh dikumaha untuk diusir lain jeung urang hayu urang mah di mana geus diusir cul we nyamareun teh nyamareun teh kitu urang mah bujeng beudeung kali nyeun kahadean kan di mana lalaki nyerahkeun awewe teh wajib ngimahan wajib nganapakahan salila masa naon ibrah kan ari ieu mah lain sama salila saumur umur dibiayaan jeung diimahan teh cek batur mana padahal naon atos diserahkeun kitu oh manya ieu diserahkeun na maneh kudu nyaho itulah saya ingat sahur nanti cenah benar kita jadi jika we cawagut kan jangan lebih hidir kita jeng sah jeng kami Musa kita we kita nah malah ayah langkung nasurna yang masuk apa nyariuskan pun aki nyariuskan bahwa di Jelubong ayah salah sawiyo semurid yang masuki mengawas hijik di cantilan namina mama ajengan Nur Saan ya kita murid yang Marzuki eta teh nuju menengna tara aya manuk anu wanieun ngalangkungan kana bumi anjeunna hideung eta teh murid yang Marzuki ya tapi eta teh lain ajeunan eta teh katingalina mah teu lain ulama ngan kitu matihna nah oge aya namina mama Muhi namina teh itu adalah salah sawios muridna sareng mama bojong mama Kiai Muhammad Hasan Mustawi Ramana apa ya tah gancangna carita sok ngararaos ka dieu ka eyang sumping bada asar ujung magrib kumi begitu asar bade magrib biasa bade ngaos
Eyang di bumi sasauran. Saurna ajengan. Poho amante poho. Ka di onang. Kumang anu lemur anu. Eta teh hajat nangap nyimursih. Ka nyimursih teh mun cek basa ayeuna mah langges mun di Subang di Karawang mah jaipongan kitu. Harita mah aya tukang temang. Tukang tembang kacapi suling. Tah, oh ieu nana sinerna jenenganna teh Neh Mursi. Tah. Tah eta teh anu sok dicacana ku anjeunna mah. Dugi ka pupus eta Neh Mursi teh anu sibukeun tukang tembang teh, teu leso tasbih, teu leso tahajud. Katingalina kun sanes mah di mana aya eta Nyi Mursi teh, sinen teh. Sinente gegelehean dilalahun ku Eyang Marzuki. Katingali kusaha kunu sanes. Seperti itulah. Atau ari ieu amama bojong sareng ieu rencang-rencangna murid anu sok ngaraos teh datos kuningna adatna guru datos kuningna mangga ngiringan. Angkat we. Memeh magrib. Angkat. Begitu angkat ari bada isa kulutrak ti bumi ti kamar. Ajengan kadarieu ka jarero. Urang ngaji teh dugi ka janari. Naos di bumi? Enjing-enjing teu salat subuh Eyang Marzuki cumping. Padahal salat subuh berjamaah cenah. Eyang Marzuki sumping diiringkeun kudu nanggung berkat satanggungan. Saurna, begitu sumping teh diburuan keneh ceceleuweungan kepala putra murid teh. Ajengan. Mantak aduh lamun seuk henteu datang ama karunya Nyi Mursi tiriseun uweuh batur. Hayeun murid teh bisa apal geus babeuting oge nu ngawuruk aing. Itulah tarekat eta. Ya, nyaeta tuh tarekat anu jigah ceuk batur manaeun. Jika cek batu rumah salah atuh dah saurna Eyang Khalifah Mahmud. Eyang Khalifah Mahmud teh sabraina teh jeung Eyang Marzuki teh. Eyang Khalifah Zainal Abidin sabraina. Nah ieu teu damang wales Eyang Marzuki di dieu parantos lami sasihan yang ngutus weh kaitu ka Eyang Zainal Abidin Eyang ama Khalifah Mahmud teh Ramana Mama Adang teh Ramana Mama Tahir teh tah nyaonkeun di layar ari teh ditu teh lajeng sumping ka dina layar yeuh nujungkak kakakan saurna Eyang Marzuki nu teu damak nujungkak kakakan si eta mah lain geuning keur mantuan perang ditutup ku Umar di Aceh tah antep teh ke Bali. Pantes lah tidak gitu lagi. Pantesnya. Itulah. Jadi teka tepi ku jaha. Teka tepi ku batur. Salah serius nak. Kumar gitu. Ketinggalna seperti gitu. Ya. Seperti lepat ya. Malahanan sahur apa. Apa sahur Buya Lon. Sahur Eyang Cibabat. Eyang Marzuki kantor sumping sasi siam. Siang-siang ka Cibabat lajeng ka Eyang Cibabat naroskeun ajengan. Hayang sare jeung pamajikan ti beurang. Ari Eyang Cibabat atos kuninga lajeng diselogikeun kamar lajeng sagala rupina disuguhan tuang sampai beres mulih. Mulih. Kitu kan. Saur Eyang Cibabat Mang kena manggen saudara apa mah? Mang Marzuki mawali. Kenaun sabab aya benerna mah ceuk urang ieu mah. Lamun ayeuna urang ngaji ing bener kitu. Da teu pamali eh. Jelema init-initan nyanyabaan sok bulan puasa. Nyabaan anu kira-kira nyaba jauh dua pamonotak pamonotakeun
taruh 100 km ini ke Jakarta. Ayo jelma nyanyabaan dina bulan Ramadan menang ku ganda. Menang. Menang ayo dengan hiji jeung pamajikan di mana? Menang. Balik di Jakarta nyimpang lah ke Cibangat. Andai kata doakan teh. Kan gitu tuh. Ngajak batur mah. Seperti itulah. Nah, kumari waktu cerita ya pro kontra cik bahasa ayeuna mah. Maka Eyang Cimini, Mama Hasan Cimini, waktu pupus Eyang Marzuki, saudara, pangmawakeun ieu sorban. Ya, bade ngalayatna ya ama Cimini, pangmawakeun ieu sorban, kasalah sawios putusanana, geus kitu bebeskeun eta sorban karena palawangan Eyang Marzuki. Engke geus kitu, kami reka ditu. Lanceng nacarios begitu tersebelah lami lanjut anjeuna sumping ngalayan pupus teh mana sorban teh dicanak sorban tina yeuna begitu di angsulan sumbing minyak kastori saur ama Cimini nya ya ya Eyang Marzuki mah nya waliullah tak itulah salah satu ya manakib saha Eyang Marzuki eta teh putrana. Komo meureun sahana euy. Komo yang tadi modena ya. Oke saderekna ge cenah geuningan ama Cikungkurat. Ah, geus eueuh dua. Ya, aya nu nyarioskeun apa nyarioskeun aya jelema angkat ka Mekah jaman harita masih kene kana parahu, masih kene kana kapal cai kan gitu. Begitu sumping ka Mekah di Mekah oge masih kene tunggang onta. Mekah Madinah teh. Nah, gancangna carita di tengah jalan. Teh, diiring anjeunna ku salah sawios tatangga jeung muridna di Cikungkurang. Ayeuna aya nu rajin derek teu ngaliwet. Geus ngaliwet tuluy nyamal tuluy sagala rupa da eta nyamal anu sakitu ledokna tuluy ngahaturanna Eyang Cikungkurang. Ya. Ieu cenah kaula naon gaduh rezeki urang mayor ieu naon sok ieu sambal ledok ieu ieu aya lauk asin ieu teh tah nya saur Eyang Cikungkurang sok atuh begitu bae sok kelanan beuteung bulan margina ieu sambal ledok teh upami teu sareng jengkol ngora mah moal nyetel ari sia jengkol mah di mana horeng aya kaula naon di pipir imah abdi. Di bibir imah abdi di mana sia? Di ditu di Cikungkurang. Di mana? Di maka aisyia dek saha anu bisa nyokot ka itu na. Nyam. Mama. Anu teu sia mah. Kojengkang mah nyasa kojengkang nya. Betau. Betau. Ieu sulap atawa lain? Cek ieu teh, cek muridna teh jeung cek tatanggana teh. Sakali deui aya ngabuktikeun, ah cenah mama sakitu mah da moal cek apa tuh. Gitu. Nah, yang sakumaha? Ah di cenah hayang sadahan. Nah, kojengkang borobot, na borobot. Sak. Didinya panasaran hayang berubah balik aing cek tatanggana. Datang ka dieu tuntik teh ka Cikungkurang, tuluy datang teh lain ka masih. Tapi cenah neneangan tangkal jengkol teh deket kanang muni goklet nya tanyakeun ka tatangga dinya teuing da waktu harita aya angin puyuh puting beliung beletok cenah eta potok dahan naon geus tilo borobot jeung kenteng kenteng kanang muni yakin ta eta teh saderek Eyang Marzuki putra saha Eyang ta'limu dina gos ya teman-teman gos yang matak para rantes nulaluhung ya Eyang Marzuki kamuan putra diantarana tujuh ya anu tujuh salah satuna numpang cikalna ibu ode nyati ibu ode kamuan putra nu disebatkeun mama Sayuti tah sesepuh nu kakungan ta'limutin takdimia takdimia jadi termasuk sahana tuh ya oke kagungan putra ya Eyang Marzuki teh nomor kedua nyata iya
Mama Oye teh. Ya. Mama Oye anu jeneng asli namanya eta Mama Abdul Muhyi teh. Ya. Oke, kagungan putra nyaeta Mama Faqih. Ayo makamna. Nyaeta anu Mama Faqih kagungan putra lungsurna ka Abuya Budin, ka Kersa jeneng Agus, ka Cep Ima. Gitu. Tah, di Mama Faqih tama. Aya deui. Tah. Nyaeta putrana yang Marzuki teh Cibideuy. Da Sukasari jenengan anak kamasuhurna Mama Otom jenengan aslina adalah nyaeta nyanak Tirama. Mama ajengan Ahmad Marzuki. Masuhurna Mama Otom. Eta apa kantos pesantren. Di ditu apa nyarioskeun. Kasabaranana walaya di samping ayeuna saari-ari patapa kaduana oge anjeunna taranuang sangu, oge anjeunna terpernah batal wudu, oge sabarna luar biasa. Nah kumaha sabarna luar biasa? Ku Gusti we dikitu dikeresakeun teh. Anu pang sirik-sirikna ka anjeunna teh adalah murid ka hiji. Saurapa? Ya. Dugi ka mana di mana aya salah seorang, urang lemur nungintun doma, nungintun boboko ka ieu ka ama ajengan otong, ka eyang otong ku ajengan dipiwaran ka ditu tu kali ka mana kebuka mau murid ajengan nana naon sok dipengkol ke naon sababna itu sok amuk-amuka itu murid amuk-amuka wah segala dugi ka akhir nama sumping saurna. Ya Mama Eyang Sukasari, Mama Otong, kabumi muridna, lajeng anjeunna dina bangbarung bumi bumi muridna, lajeng dugi ka mukakeun udeng acuk aya sorban, ngagoler dina bangbarung, ujang, jang ustad, jang ajengan, mangga mama bade dikumahakeun. Pun urang buka murid gitu disapa kaget kita sabar nada subhanallah luar biasa Mama Faqih Allahu Akbar apa sok nyaurkeun eta teh mama bojong mah dan saurna di mana ngaguru karamana kaputrana dianggap naon guru sadayana apikna Mama Faqih ya apa nyaurkeun Mama bojong miwaran apa nyaeta ngagaleuh binih lauk bibit bibit lauk mah aralit kita blok menjaeuna mah kage di mana kage ditu di bojong di balong nah apa teh sumping ka dia sumping ieu di mana Anika ieu di piwaran geukeun nya ajengan bojong transfer nyirip ku anjeun geus nyirip di kulak eta si lauk teh geus ari ngulakna ya si eta lauk belo anu sagede-gede cingir teh atuh diperes tina aya kante teu meunang aya cai ya teh tuluy di kulak apa ngahuleng atuh mama cenah kumaha kumaha kami weh da kami mah lain rek ngajual cai kami mah rek ngajual naon ngajual lauk tak apik nanti jika gitu sama pagi itu menang ayah cahaya itu biar aku terbaik kabe ganjang nah ah saya tuh wani gak jawab ya nah, guru ya kumah ya nah terus gitu anjir nah nyanak li nyirit doi lajem nyanak doi wadah tak itu mah nyan bibit ya nah, tapi jakin ari ilmah meli ngajual anu para para rai teh anu ieu ngajakeun ka bapa ilahi mihap sumping teh ka bojong nu sawadah mah ampir paeh kabeh teh na ari ilahi kieu bibit lauk teh aya di nu sawadah mah da eta memang asli aya diunjukeun teh kitu nangis mama bojong ari ulama nah ari ulama kaapikanana Mama Faqih ngajar murid dah dugi ka mana dugi ka lain ukur ngaos
tapi masalah kuda kadek, masalah ngahuap, masalah nyamol, saurna apa naurke hari nyamol begitu bisa ilai nyamol biasa kalau nyamol gitu aja kok coer kok untuk gerus gerus nah gitu tuh atau merenan kita coet teh babari tobros tengah nah eh dikit tuh tuh nah kena aku kieu gara kieu lajeng diajarkan jadi anu kudu muih teh coet terus jadi hatinya rata kan kete si coet teh kagesek nakunawan kemutu teh jadi mual jauh ujuk-ujuk terus nana wungkul subhanallah ulama sahur apa mama bagi ya kap putra kap di dia ayah salah sawios nyetanu ramakna ya sang aja aman muka desa dan nutup mencari ayah nama waloh luar biasa itu huutna jeung beunyeurna segala rupa eta. Naon sababna lain wae. Saha nu boga naon? Nu boga pare teh. Di mana saurna aya baralak murag. Lajeng aya budak urang lemur. Biasa meureun butuh sulung. Lajeng nyanak eta baralak teh. Begitu nyanak baralak di udang. Di udang lain pedit teh udang. Begitu atuh ukur mah manehna rumah saya salah kata mah di rumah budak mau pake atuh saurna soak erek dibawa ka mana adek beng yo kieu geuna pok tuturkeun tuturkeun mama tuturkeun mama mama bade nyuhun ke baralak abdi tugadul suluhnya bade nyuhun ke baralak abdi tugadul suluhnya kok saking gunung apik begitulah amar ma'ruf dan begitulah nahi mungkar ama pakih seperti itu mama oye muka tambi ya mama oye kumar bisaurna ari teh garwana eyang Takzimuddin teh jenenganana Ibu Arjibah. Ibu Arjibah teh kagungan saderek. Ibu Arjibah mah ditikahna ku eyang Takzimuddin kagungan Ama Marzuki. Ari saderek Ibu Arjibah nyaeta Ibu Ambiah. Ibu Ambiah kagungan putra Ibu Mursifah kagungan putra. Kamojong ya, ayana isa derekna Ibu Arjibah teh Ibu Hadibah. Ibu Hadibah ditinggah ku Eyang Aslim, kagungan putra Eyang Khalifah Mahmud. Nah, kagungan putra Mama Tahir, Mama Adam. Gitu. Jadi we ningang sakumaha? Sabaraina? Eyang Marzuki jeung Ama Khalifah ningang sabaraina? Gitu. Nah, gancangna carios. Ama Khalifah kagungan putra Mama Tahir ya. Ari Eyang Marzuki kagungan putra Mama Oye ya. Nah mangka saurna Ari Eyang Marzuki masantrenkeun masrahkeun Mama Oye putrana ka Ama Khalifah. Mangka saluhureun dina yuswa dina sagala rupina ya nyanakeun nu penting ieu pun anak jadi jelema. Ari Mama Khalifah kagungan putra Mama Tahir tuker nyangakeun ye kita hir ka saha ka Eyang Marzuki sangakeun nawawi Eyang Mama Tahir mah dikumelna diasuhna ku Eyang Marzuki ari Mama Oye mah saurna diasuhna ku Eyang Khalifah Mahmud ganjangna carita di Mahmud saur apa saur sepuh-sepuh Mahmud eta tapak jeung wiridanana Mama Oye 3 tahun dina Citarum dina Leuwih Gajah nyecepkeun heula awi gumong lajeng di mana wiridan teh Bada Isa lajeng
nyanak tatapakan. Dan naon beureunan tuh. Jadi ngamang deui ngamang deui ngerang ngalawap gitu. Jadi wiridan teh dijelas cai kangge ngahalangan cai mun ayeuna mah make masker. Bari eta mah batok jadikeun make wejana ka ditu selang. Masya Allah. 3 tahun di mana umur hidangan di najero cai subhanallah saurna saurna ya 1 tahun sasauran mama oye ya 1 tahun mah cenah ya eta cai ngebeledak kana ceuli beledak brai we jadi cai teh nyingrai jadi we beridan anu 2 tahun mah teu kudu ge mawa eta nah udah cair udah buat cair ya di jeruk rawon di jeruk cair seperti itu kita mau luar biasa beres saum beres segala rupi di sahur sahur naik ramana yang masuk kita ya lajeng we eta mama ayah dikeluarkan di kamar sahurnya begitu dikeluarkan dek dikumahakan eta budak rek dikumahakan rek di si erek dicacang di si erek di berebet ku bedir di si erek di kumaha dek di kumaha kekau kalahkan naramis subhanallah ya kealaman kene kuakak waktu tahun 1864 akan ke mesantren di Warnasari ya anjenana kumargi kagungan putri kagungan mantu di Paltilu sok pulang anting ya anjeunna di mana mapah nganggo payung nganggo teteken cadu ngareret ya di Paltilu ka jiga dewa tu si petang coba lieuk coba saur apa di mana anjeunna jarah ka hiji masjid salat tahiyatul masjid. Masjid eta dipapai kabeh tina pambarung tayatul masjidna. Allahu Akbar. Geus beres gorokan geser. Solir Allahu Akbar nepi ka pangimaran. Begitulah. Subhanallah. Jadi ujung-ujung urang teh bae dituna para sahabat euy. Eta ge geus tah maksudna urang ya ririungan seperti kieu heulaanan nyaho nyaho lain rek agul ku payung butut ceuk Haji Aden mah cenah kieu beukeur ngeunteung ngeunteung ai maneh teh ongkoh ngaku-ngaku anak ulama anak wali incu wali ari tingali kalakuan karuhun maneh anu seperti kitu ai maneh kalakuan seperti bocah kok manya ari ti dituna macan ari ka dia anak injo na jadi monyet kitu tak kitu son jadi oh jadi lain ukur naon lain ukur uluh tah kaluhun aing tah kitu dah anjeun ayeuna mah bahasa teh mana anak mana anak saha aing saha aing keluarga ya seperti itulah ya. Nah, itu adalah salah serius makin memoye sehingga waktu apa ngamakamkeun ama Sinang Sari jenenganana ama Eyang Syafi'i. Eyang Syafi'i mama Sinang Sari ya putra ti mama Amin. Ya. Atau disebut mama Eyang Hamin. Ya, mama Eyang Hamin teh Eyang Amin teh raka Eyang Marjuki gitu ya. Alias putra Eyang Ta'limuddin teh. Oke, anu nyambungna di mana para tos berbicara Eyang Amin tantos anu ka Wanayasa, anu ka ka mana? Tadinya teh tah Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Cikeus mau ada Abu Ya Iya oke okay, anu Kacibabat Garwana Abu Ya Lode adalah putuna ya Amin gitu waktu pupus ama cijeda apa ngamakamkeun
sama cicera ngadama kuburanana ngahrong kuburanana lajeng dugik ngurugkeunana sagala rugina ya di Bandungan kubala putra-putra yang berbu nunga Bandungan salah satunya mengoye sarang eyang sujahi mama oye sajauran yang oha di mana mama maot hayang dipanggil ke kuburan jeung dikurep genteng ku nyang nyawa pas mempupus sadayana yuk para putra sadayana yuk saderek beri ayah kene mama anjingan sujai waktu sehari tak ten wantuna da kapalaina wasiat tak kena kuah apa perengkelan itu dah ya ganjang nada iya mah sahur ama sujai sahur mama anjingan otong jadi eh anjingan teras ke kapalaina teras ke kapalaina ganjang na tulu yang ada kuburan nyekon itu nyekon iya jadi segala dugi kamurup genana barang dikurup gen iya mama oye apakah deh namun sababna begitu dikurepkan dirampak salirana parantos teu aya sapotong tina tengah-tengah kahanap iya boeh teu aya jelmaan nah lajeng anjeunna apa tengah sasauran naroskeun ka mak sujai ka mama otong kumaha kaulan kieu kieu gitu sahur nanti luhur tulikun engal ajingan engal maka langsung haditan langsung ditutup ku panuh mun hadepa nyawe naon anu didawukeun ku jungjunan ya jelema anu kadadeuh Allah wali-wali Allah mah moal diantep ya jasadna di alam kubur moal diantep dicana itu adalah salah satu manakib anu katampik ya apa mungkin ieu manakib ieu teh aya lepatna hapunten sarebu hapunten umumna kasadayana kapala putra putu oge khususna kanu kabungan haul ya sahibul haul anu diaoskeun manakibna da akang mah ngan ukur cenah bukan pelaku naon bukan pelaku sejarah ya ngan ieu mudah-mudahan sing janten geunteung kangge urang sadayana ya rupina bagian akang mah kumargi gaduh agenda deui ya ka para sepuh-sepuh ahli wargi baraya tetangga mangga neraskeunana mah mudah-mudahan ya acara anu sapertos kieu teh sanes ukur ayeuna wungkul ya anu tadi tos diguningakeun bahwa ieu mah oh haul mama oye sote naon wungkul judul pamukalawang pamukalawang oke entong kaget sakumaha anu tadi diuningakeun mungkin aya nu nyarioskeun da teu kudu dikitu-kitu jeung sajabana maksud teu kudu dikitu-kitu teh lamun tujuanana nyaeta rek agul kunaon teh tah ari urang mamumule jeung mupusti kaluhurna yeuh ya ya teh aya dua kelompok nu moal bisa dipisahkeun minangka akan ditepikeun ka hiji urusan nagara kadua urusan agama kan kitu ya moal bisa dipisahkeun nagara teu make agama naudzubillah min zalik agama teu make nagara moal kuat ya di nagara aya pejabat kan kitu pejabat pupang luhurna presiden demi KRW RT dina agama oke aya naon aya pejabat beh dituna para nabi para rasul beh dina para wali para ulama teh pejabat naon pejabat-pejabat agama banyak ari pejabat negara kudu diperingati ya banyak ari pejabat agama dipopohokeun gitu kan semboyan anu minung ku akan ditepikeun anu sararea mungkin pada apa bangsa yang besar adalah bangsa yang selalu mengingat mengenang menghargai jasa para pendahulu mah jadi bangsa Indonesia bangsa yang besar lamun urang Indonesia geus mopohokeun ka para jasa pendahulu mah jadi jadina bangsa Indonesia bangsa yang besar karena daek naon memberingan nya kitu deui agama Islam agama yang naon besar mau jadi agama
Islam agama yang besar, lamun urang Islam geus mau pohokeun ka pejabatna. Tapi pejabatna teh ulama, wali. Salah satunya adalah pala putra putu Eyang Ta'limuddin. Mudah-mudahan sing janten saksi jaga dieu lahir anu saena sing janten catatan amal soleh, kakirangan-kakiranganna moga sing aya dina ampunan Allah, sing aya dina lindungan syafaat datang jeung Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Oke, mudah-mudahan Tuhan sadayana sing karawu, sing kapangku, kakelek, kasangke, luluberan barokahna para alim ulama, karomatna para aulia, syafaatna para anbiya, terutami ya barokah karomatna anu nuju di haolan ku urang sadayana. Mudah-mudahan sing janten sabab anu tu darara mangku ayana barokahna ieu gempangan engal-engal Gusti Allah mabari kasihatan kareng. Anu karagungan kasusah kanyeri kaperih, anu kagungan kasulitan, moga-moga Gusti Allah engal-engal ngahilangkeun kasusahna, micalkeun kanyerina kaperihna, kasulitan anu digentosan ku kalancaran ku kabingahan. Oke, ngadoakeun kangge lemur kangge nagara urang. Moga-moga Gusti Allah ngajantengkeun lembur urang, lembur anu subur, makmur, gemah, ripah, lajinawi, nagara anu repeh, rapih, kertara harja. Oke, moga Gusti Allah mabarinan taufik, hidayah, petunjuk, pertolongan ka para pejabat nagara, ti pejabat anu paling luhur, dugi ka pejabat anu paling caket ka urang. Moga rajinna dipaparinan kakiatan tiasa ngaluyuk dayuh ngolah nagara, nyana ka urang sadayana. Anu jantan rakyat nang kana jalan kasayan, jalan anu dipikaridho ku Gusti Allah taala. Amin. Oke, ngadoakeun khususna ka ahli kubur, kubur nu aya di ya makom anu nuju di haolan ku urang ayeuna, umumna mah kasadayana ahli kubur, mukminin, mukminat, muslimin, muslimat. Ya Allah, mugi Gusti nampi sagala luwe amal kasayan aranjeunna. Mugi Gusti ngalipat gandakeun pahala amal soleh arahnya. Ya Allah, mugi Gusti ngahapunten andai kata kaya kalopatan sarung kaluputanana. Ya Allah, bukakan lawang langit kami arwah arahnya. Ya Allah, lungsurkan hujan rahmat ke arahnya. Caang padangkan di alam barzahna, jantankan alam kuburna patamanan patamanan sorga. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Wa sallallahu ala khairi khalqi sayyidina Muhammadi wa ali. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun ala mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wa bisirri umil qur'ani la ruahihim syayulillahi al-fatiha. Na'udhu billahi minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin.